Aing mah kalah datang aing kieu aing duh. Naon deui mahu-mahu kitu? Anjir, si bos geus ganti deui awewena. Cing, atuh ulah beuki-beuki teuing kena cecer. Gandeng atuh cucar cecer kitu. Ye, aing ngaran ka awewe mah kesehatan. Yang apa mah? Aduh, kesehatan kesehatan. Ya, ai kesehatan, lari, jogging. Lain ieu mah jeung cecer wae. Ah, saha sih di eta? Lah, eta mah geus anu biasa. Jiga nu cemburu kitu, mantan aa suga. Geus lah, gagabah mantan-mantan. Yo, mantan ama garilis. Jiga nu ambek kitu atuh. Lah, geus we eta ke repeh eta mah dibere duit mah. Sok atuh geura bere duit. Heuh, kila kila kila. Tata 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 gini. Geus aya kila-kila mah perduitan. Yo, gawat. Ek milik kanan, ek milik kiri, atau hayang dicangkemos. Nyisir si mata telang. Geus tenang, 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 geus cicing cicing yo. Aman kieu mah lah geus cicing. Yo mah yo, gandeng geus gandeng tah. Tah kitu, ulah kudu urang ngabudah wae. Sing.